Tabungkeun lain. Oh, bener bah. Oh, apan maneh oge loba duit, lamun loba duit sok diteundeun di mana? Oh, ditabungkeun bah. Oh, abah oge sarua ditabung. Itu juga Pak Kuwu, ka mana nya? Gening Pak Kuwu balik ke mana? Ya teh kebeneran dah berangkat coba ke keberangan ada ke desa ber. Oh, gitu. Tabungan si Kadus. Palingan meni rurusuhan atuh. Lain teh ya sekalian rek nitipan ye Pak Kuwu teh wae kayak titipan. Nitipkeun naon, Bah? Iya, ka bagian ieu ka abal keamanahan di bansos. Kalau ka hakna gitu kayak titipan ieu pamikeunkeun ieu. Oh, oh. Ieu begini nya heula nya. Siap. Kayak hampura ieu ni tah. Tah. Nu milu ieu gede pisan ieu HP tah ieu duit teh ieu tah nya. Oh, oh. Titipan Papa dek kan itu lah kan desa lah ya. Oh, siap, penting. siap. Ya, nuhun yuk. Hati-hati, hati-hati. Iya, ayo. Siap, ayo. Duh, kaberatan ya euy. Ku Pak Kuwu. Tuh ning aya euy si Pak Gawir. Beneran ya. Punten. Mangga, Cep, aya naon dia? Aing geuning Abah kaleresan aya nuju aya, Bah. Oh, oh. Keur meujeuhna nanti. Keur meujeuhna loba angureun. Oh, gitu. Pagawean eueuh. Sanes ieu teh katitipan. Nembe Katitipan teh naon ieu teh? Ku Pak Kuwu. Oh, oh. Abi teh da tadina mah moal ka dieu ngan kusabab Pak Kuwu rusuh. Oh, gitu. Heeh. Katitipan ieu cenah pangmikeunkeun ka si Abah Gawir. Heeh. Omat cenah di kudu ditabungkeun. Oh, gitu. Tah, ieu mah rezeki Abah keur Abah ieu mah. Aduh, alhamdulillah Gusti. Heeh, heuh, kitu we. Teu teuingan aya keneh Gusti. Nuhun. Heuh, sakitu we heula nya. Heeh, heeh. Abdi rek langsung heula ka Ieu dibelah teh, dinya heula. Ieu teh kudu ditabungkeun ku apa? Heeh, cenah cek Pak Kuwu teh Heeh. kudu ditabungkeun meh mangpaat kitu. Heeh, heeh, heeh. Heeh nya. Aduh, nuhun Udah kitu ya. mah nya. Heeh, siap, Assalamualaikum. siap. Waalaikumsalam. Gusti, hatur nuhun Gusti. Ieu teh amanah berarti kudu ditabungan cenah. Oh, iya, iya. Ada ieu mah amanah. Nah, si Sabah teh keur naon ieu teh? Bah, ari Abah keur naon? Apaan ieu Abah mah nya ngajalankeun amanah we. Cek kuwu cenah kudu ditabungkeun lain. Oh, bener bah. Oh, apaan maneh oge loba duit, lamun loba duit sok diteundeun di mana? Oh, ditabungkeun bah. Oh, abah oge sarua ditabungkeun ya. Aduh, abong kolot aing. Oh, Bah, cek kuwu teh lain maksudna ditabungan ku tabung gas. Kumaha tuh? Tuna ditabungkeun ka bank atau ka ceng-celengan gitu. Oh, iya salah ya. Nya salah atuh da ieu mah tabung gas lain tabung ATM. Atuh lain ngomong sih teh tabung bank gitu. Teu poho tadi teh teu tamat nanyana. Anas aing jiga nu gelo atuh nabung dina. Ah, sugan lieur, lieur sugan ah. Nah, itu tadi nya budak teh. Cek aing mah ngomong we tabungkeun di bank. Lain ditabung ieu gitu jadi aing teh hanas we jiga nu gelo nabung dina tabung gas. Alah, aya ya wae tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya di mana wae nu ayana. Atuh sim kuring reng-rengan ti Cus Channel tong hilap baraya di subscribe, di share, and comment, like, share. Ikutin gua yang penting mah jangan lupa nyekrep nyekrep.